Sandwich maneh jadul pisan. Nu balik Zaman ayeuna bentukna kudu kotak. tarak takdung Sok kabeh. Gary Salut Sandwich. kotak sandwich kotak. Wah, double coklatna. Mantap. Gary Salut Sandwich, sandwich kotak double coklatna by Garuda Food. Wilujeng siang pemirsa, patepang dari sareng kuring dina berita terkini Yudi News Kamis 24 Oktober 2024. Kasus bully kejadian di SMA di Bandung kamari poe Senin tanggal 2 Oktober 2024 numatak kahariwangan warga lingkungan sekolah. Siswa inisial A anu jadi korban bully ku babaturan sakelasna. Pikeun informasi leuwih jentre wartawan Yudi News Fikri anu ngalaporkeun langsung ti lokasi. A few moments later. Atur nuhun marabila kuring ayeuna aya di Seman 201 Bandung di mana murid inisial A atau 4 bulan dibully. Korban dicungsieunan sarta ditonjok ku babaturan di sekolah ieu. Kanggo keterangan leuwih jero simkuring atau sareng wali kelas. Wilujeng siang Bu, hari sekolah terang kejadian ieu teh diraha kumaha responna? Kuring mah terang ngan kejadian ieu teh tanpa aya siswa nu ngalaporkeun ka atas dipilaren informasi nu jero korban teh nyatana atas dibully bulan-bulan di simkuring secara rencangan langsung nyuruhan salaku sarta sekolah ka sekolah. Ininya salaku langsung dipasihan peringatan ke sekolah. Atas kejadian ieu naon anu dilakukan sekolah bikin nikahan kejadian anu sami. Langsung kapayun sekolah teh bade melakukan sosialisasi ngenaan bahayana bully ka para siswa. Kawasan lingkungan sekolah oge bakal leuwih diperhatikeun deui sarta sekolah oge bakal nyadiakeun konseling kanggo ngabantosan para korban bully. Atur nuhun Bu, kanggo kateranganna. Pemirsa, ayeuna simkuring oge tos sareng salah sahiji sepuh siswa. Wilujeng siang Bu, salaku sepuh kumaha pandangan Ibu ngenahan kasus bullying nu aya di sekolah ieu? Jujur simkuring ngarasa hawatos baru teh kedanama ngarasa aman serta nyaman di sekolah. Mugi-mugi sekolah tiasa langkung tegas serta enggal ngalenggeukeun kasus saos ieu. Kumaha tanggapan Ibu anu sedang dilakukan pikeun kejadian kawas ieu anu teu kajadian deui? Tanggapan simkuring sekolah kadang ngayakeun edukasi ngeunaan bullying serta ngajurung siswa sangkan leuwih asuh sarta peran sepuh oge penting kanggo nungtun kebiasaan anak dididik. Atur nuhun Bu, kanggo tanggapanna. Di dieu simkuring oge atos menangkeun tanggapan ti sakola. Wilujeng siang Bapak Davi biasa diterangkeun tindakan naon wae anu atos serta bakal dibantun sakola ngeunaan kasus ieu. Kaiji simkuring atas masih peringatan kepada pelaku, sekolah oge atas menyediakan konseling ke para korban, terus sekolah oge bakal lebih perhatikan ke para siswa. Terus harapan naon Bapak ngeunaan kasus bullying kawas ieu? Harapan simkuring mah kejadian tos ieu teh mau kejadian deui di kaharepna. Jadi sekolah teh kudu jadi tempat anu aman sarta nyaman kanggo para siswa sadaya. Atur nuhun Bapak Yanti, mugia tindakan anu dibantun biasa nyiptakeun lingkungan sekolah anu aman serta nyaman kanggo para siswa.
Hatur nuhun Fikri, mugia kasus ieu tiasa geura direngsekeun sarta kajadian nu sarupa moal kajadian deui. Kitu wae anu bisa simkuring tepikeun, simkuring marabila pamit undur diri. Wilujeng siang, salam Yudi News TV. Survei membuktikan bahwa susu kuda lumping bisa mengobati berbagai macam penyakit seperti atel sirah, raromehun, huntu ungar, dan ololeho. Cobalah dan buktikan khasiat susu kuda lumping. Susu kuda lumping bisa Anda dapatkan hanya di Jarian. Susu kuda lumping, produksi Yuri Jarian.